sampurasun kasadayana sawatara informasi ngeunaan transportasi didugikeun dina acara Close News danget ieu. Pamirsa simkuring Elsi Aprianti anu ngadugikeun Close News salengkeupna. Di zaman kiwari tos sagala rupina online, salah sahijina di bidang transportasi. Misalna, Grab Bike nyaeta transportasi motor anu leuwih dikenal ojek online. Anu ayeuna dijadikeun transportasi pilihan ku sababaraha jalmi anu sok hoyong, praktis sareng simpel. Pamirsa, simkuring tos kasambung sareng saderek Saidan. Mangga ka saderek Saidan entos aya di tempat. Atur nuhun LC di studio. Ayeuna simkuring nuju aya di tempat mangkal Grab nu aya di payunan SMAN hiji Majalaya, tepatna di Panyadap. Grab Bike nyaeta salah sahiji transportasi online anu nuju rame-ramena. Cara mesen anu praktis, ongkos nu murah, nyieun panumpang leuwih milih Grab Bike tibatan transportasi nu lainna. Ongkos anu ditawarkeun ku Grab Bike nyaeta sekitaran Rp1.850 dugi ka Rp2.300 sak kilometerna. Kalayan ongkos minimum mulai ti Rp8.000 dugi ka Rp10.000. Salian ti ongkos nu murah, biasana Grab driver teh sok someah ka panumpangna. Anu ngajadikeun panumpang nyaman disarengan sareng fasilitas helm sarta jas hujan upami di jalan hujan. Kukituna di zaman kiwari, anu sagala hoyong praktis. Grab Bike jadi pilihan kahiji kanggo transportasi ka mamana. Sareng biasa ngajamin kasalamatan panumpang, kusabab di Grab nyayogikeun asuransi kasalamatan panumpang. Ayeuna simkuring bade ngawawancara salah sahiji driver Grab. Assalamualaikum Bapak, sampurasun. Sareng Bapak saha? Sabaraha ieu Bapak? Di iraha Bapak janten Grab driver atas kebetulan. Nah, Bapak jantan Grab driver susah hari apa? Di mana biasana Bapak ngangkosan orderan sengaja di Bapak sareng Ciwalete. Di Tabu Sabaraha, dugi Tabu Sabaraha, Bapak nampi orderan di Tabu tetap salah biasana sadinten Bapak nampi hasil ngagrab sabaraha? Paling awit 70.000. Dina hasil eta, nah biasa jumponan atau lebih teu karena kebutuhan sadinten. Alhamdulillah biasa. Hatur nuhun Bapak pas diwawancara ku Abi. Ayeuna Abi bade nyobian naik Grab secara offline. Pak, Ya, kumaha kesan Bapak salami ngagrab untung sareng rugina? hanya kitu teh nami-nami jina ojek online kan. Aya sukana, aya dukana. Kitu wae. Tina untungna Alhamdulillah biasa nyukupkeun kan kahoyong abdi sareng kangge jajan-jajan wae mah. tina susah senangna Dina susahna susahna hujan, kadang sepi. tina senangna Pak. Dina senangna mun rame. Tuh. Kanggo sadayana anu bade milih transportasi anu simpel sareng praktis nyaeta pilih Grab. Mung sakitu informasi anu ku simkuring tiasa didugikeun. Simkuring Saidan Fadilah CSTV ngalaporkeun.
Pamirsa mung cekap sakit wae anu tiasa ku sim kuring dipikahatur, mugi aya manfaatna. Wilujeng patepang deui sareng sim kuring Elsi Aprianti di acara Close News salajengna. Manuk piit gede celina, sim kuring pamit dadah sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.